Wilujeng enjing marurang kali kelas 5B. Dinten ayeuna urang diajar bahasa Sunda. Dinten ayeuna urang diajar kaulinan barudak. Ari kaulinan teh naon nya hartosna? Kaulinan teh nyaeta permainan. Kami barudak teh nyaeta anak-anak. Jadi permainan anak-anak. Kaulinan barudak kami bahasa Indonesia nama permainan anak-anak. Perhatoskeun sadayana. Kaulinan barudak teh seueur pisan. Di antawisna ayeuna urang pedarkeun atanapi ku Bu Is bade diterangkeun, bade dijelaskeun kaulinan barudak lalaki. Ya, kaulinan barudak lalaki. Di antarana kaulinan barudak lalaki teh nyaeta main kaleci. Main kaleci pamainna sakurang-kurangna kedah duaan. Pemain kaleci itu bahasa Indonesianya kelereng ya, kelereng. Kemudian atau salajengna peralatan anu dianggo atanapi peralatan anu digunakeun nyaeta kaleci ya. Kaleci kojo teh nyaeta kaleci andelan atau peralatan yang digunakan pamidina bahasa Indonesia nama yaitu kelereng andalan ya. Jadi peralatan anu dianggo atanapi pakakas anu digunakeun nyaeta kaleci andalan. Kaleci andalan nu dipake ku pamain. Sakurang-kurangna main kaleci teh kedah 2 urang atanapi 2 jalmi. Teraskeun salajengna kaulinan barudak lalaki teh nyaeta bebedilan atanapi peperangan. Pakakas anu digunakeun biasana bebedilan tina awi, teras nganggo pelor tina kertas atanapi tina buah kanyere. Ya, peralatan anu digunakeunana atanapi pakakas anu digunakeunana nyaeta bebedilan tina awi, lajeng pelorna tina kertas atanapi tina buah kanyere. Biasana bebedilan teh diulinkeun ku 2 regu ya. Anu katembak keuna pelor atanapi dina bahasa Indonesia nama yang tertembak kena pelor harus harus telungkup ya, harus telungkup. Kalau di bahasa Sunda nama kudu ngago leprak ya, kudu ngago leprak. Kalau bahasa Indonesianya harus telungkup. Api-api tiwas. Api-api itu artinya pura-pura pingsan atau pura-pura meninggal ya. Dina kaulinan peperangan barudak ngatur strategi ya supaya sangkan ya, kalau bahasa Sundanya sangkan teka tembak tur bisa ngelehkeun lawan. Jadi kalau bahasa Indonesianya ya anak-anak mengatur strategi supaya tidak tertembak oleh lawan ya. Supaya tidak tertembak oleh lawan dan bisa mengalahkan lawan. Jadi kaulinan barudak lalaki anu kadua nyaeta bebedilan. Salajengna sorodot gaplok. Sorodot gaplok masih kene kaulinan barudak lalaki. Pakakas yang dipakai atau peralatan yang digunakan nyaeta tumpukan batu. Batunya itu ditumpuk ya. Tumpukan batu dina kaulinan sorodot gaplok kudu
runtuhkeun. Jadi permainan sorodot gaplok itu kalau bahasa Indonesianya memakai peralatannya batu yang ditumpuk, kemudian tumpukan batu itu harus diruntuhkan ya. Itu adalah masih dalam permainan sorodot gaplok. Bahasa Sundanya sorodot gaplok, pakakasna nyaeta tumpukan batu anu kedah diruntuhkeun. Salajengna langlayangan atau dalam bahasa Indonesianya layang-layang mungkin ya. Peralatan yang digunakan atau bahasa Sundanya pakakas anu dipake nyaeta kertas langlayangan, benang, kenur, sareng, gelasan ya. Langlayangan pakakas anu digunakeunana nyaeta kertas langlayangan, benang, kenur, jeung gelasan ya. Langlayangan itu kalau dalam bahasa Indonesianya layang-layang. Salajengna gatrik. Gatrik oge mangrupi kaulinan barudak lalaki ya. Pakakas anu digunakeun atanapi peralatan yang dipake, atanapi pakakas nu dipake awi nu dipotongan sareng bata ya. Jadi gatrik anu digunakeunana pakakas atanapi peralatan anu dianggona nyaeta awi sareng bata. Salajengna kaulinan barudak awewe. Pami tadi kaulinan barudak lalaki, ayeuna kaulinan barudak awewe. Kaulinan barudak awewe diantarana nyaeta sonda. Pakakas atanapi peralatan anu digunakeunana nyaeta kojo nu dijieunna tina talang wengkar atanapi sesemplekan kenteng. Pamidina bahasa Indonesia nama kojo teh jagonya ya, jargonnya yang dipakai dalam peralatan itu adalah belahan dari genting ya, belahan dari genting kecil, gentingnya itu dipotong-potong ya, dipotong-potong menjadi kecil, itu yang dinamakan kojonya atau jagonya ya. Samemeh main sonda biasana kudu nyieun heula kalang. Kalang teh sapertos ieu satu acan main sonda kudu ngadamel heula kalang atanapi gurat, kedah ngadamel heula ieu satu acan main sonda ya. Ngadamelna di mana? Ngadamelna dina taneuh, janten digurat heula ya. Digurat heula dina taneuh mangrupa kotakan, mangrupa kotakan. Nah, sapertos ieu nya. Jadi satu acan main sonda kedah ngadamel heula galang. Kotak nu aya kojoan ku pamaena kudu diajlengan. Janten pami kotakna anu aya kojoan nya ka ieu nu buleud kieu, ieu ku pemainna kedah diajlengan teu kenging ditincak. Dina main sonda pami dina kotakna aya kojoan, ieu teu kenging ditincak tapi kedah diajlengan. Dina kaulinan sonda barudak teh nyaeta marurang kali teh diajar kaseimbangan. Keseimbangan ya, belajar keseimbangan di mana mempertahankan supaya tidak jatuh ya kalau dalam bahasa Indonesianya. Sarta diajar kaparigelan, luncat, bari engklek ngajleng
dina bahasa Indonesia nama main sondah itu belajar keseimbangan tubuh, kemudian keterampilan loncat ya, keterampilan loncat sambil kakinya jinjit sebelah ya, kalau dalam bahasa Indonesianya ya. Ye namina kaulinan barudak awewe nya muka hiji sonda. Salajengna nyaeta luncat tali atanapi sapintrong ya, atanapi sapintrong, pakakas atanapi peralatan yang digunakannya yaitu karet gelang anu diuntui atanapi di tali-tali diruntui-runtuinya. Jantan peralatan anu digunakeunana nyaeta karet gelang anu diuntui ya, anu diuntui atanapi di tali-tali ya. Nyaeta luncat tali atanapi sapintrong masih keneh kaulinan barudak awewe. Salajengna Beklen oge masih kene kaulinan barudak awewe. Pakakas anu digunakeunana nyaeta atanapi peralatan yang dipakainya yaitu kewuk sareng baleutik tina karet. Tah ieu namina kewuk nya, kewuk sareng bal alit atanapi baleutik ya, bal alit atanapi baleutik tina karet ya. Jadi peralatan yang digunakan main background itu kewuk dan bola kecil ya. Salajengna congklak. Congklak masih kene kaulinan barudak awewe. Pakakas nu dipake atanapi peralatan yang digunakan nyaeta papan tina kai. Nah, ieu nya papan tina kai atanapi plastik anu aya 16 lobang. Ya, congklak, pakakas atau peralatan yang digunakan papan dari kayu yang ada lubangnya 16 lubang. Ieu masih kene kaulinan barudak awewe. Nah, salajengna anjang-anjangan. Biasana marurang kali istri mah raresep main anjangan. Peralatan atanapi pakakas anu digunakeunana biasana mangrupa pakakas anu aya di dapur atanapi di imah. Biasana katel, susuk anu aya di dapur atanapi nu aya di bumi. Tapi ayeuna mah tos seueur mainan anu di ical di padagang-padagang ya contohna nya. Nah, ieu ngagunakeun pakakas atanapi peralatan anu aya di dapur sareng di imah. Contohna aya piring, aya sendok, aya gelas, aya cangkir sareng saja bina. Ieu kalebet kaulinan barudak awewe. Sedangkan anu poin salajengna aya oge kaulinan anu biasa dilakukeun boh ku budak awewe atanapi ku budak lalaki. Kalau bahasa Indonesianya ada juga permainan yang dilakukan oleh anak perempuan ataupun oleh anak laki-laki. Di antawisna galah asin. Kaulinan galah asin dilakukan ku dua regu ya. Jadi pami di sekolahan nuju istri
istirahat biasana sok mararain galah asin. Kudua regu main jeung regu nu jaga jadi sabeula 2 regu. Nah, sapertos kieu. Nah, ya. Nah. Kaulinan galah dilakukan ku dua regu ya. Nyaeta regu nu main sareng regu anu jaga. Samemeh main biasana nyieun heula kalang. Ya. Tah, kalang teh sapertos kieu garis ya. Ngadamel heula kalang sateu acan main teh pikeun jadi wates untuk jadi pembatas. Kotakan nurek di asupan pamain. Kotakna aya genep kotakan. Janten sateu acan main galah asin biasana ngadamel heula galang terus ngadamel genep kotak. Nah, ngadamel genep kotak 1, 2, 3, 4, 5 genep. Jadi kaulinan galah asin teh dilakukan ku 2 regu. Hiji regu nu main jeung regu nu jaga. Nah, hiji regu nu main kaduana regu nu jaga. Samemeh main teh biasana nyieun heula kalang. Kalang teh garis pikeun jadi wates untuk menjadi pembatas kotakan nu rek diasupan pamain. Kotakna biasana genep kotak. Salajengna lamun salah saurang pamain katoel kudu jaga, giliran nu main kudu diganti ya. Jadi kalau misalkan ada salah satu pemain kena oleh penjaga, maka pemain itu harus diganti. Istilah kaulinan dina main galah anu sok digorowokeun lamun bisa balik deui ka tempat asal nyaeta nyebut asin. Jadi asin gitu. Kalau misalkan pemainnya bisa balik lagi ke tempat, maka biasanya suka berteriak asin gitu ya, bukan asin garam tapi istilah dalam permainan galah asin. Galah asin kaulinan anu bisa ulinkeun atanapi biasa dipaenkeun ku barudak awewe atanapi barudak lalaki. Janten barudak lalaki sareng barudak awewe biasa ngamainkeun galah asin. Salajengna ucing sumput. Ucing sumput, manfaat ucing sumput diajar ngitung, aktif sareng kreatif. Kumargi ucing sumput mah biasana sok ngetang 1, 2, 3, 4 sareng salajengna. Janten ucing sumput oge tiasa diulinkeun ku barudak awewe atanapi barudak lalaki. Kaulinan anu dibarengan ku kakawihan.